Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadi hamba kaula, lau anna awalakum lamun saestuna jalmi anu awal di antara aranjeun wa akhirakum sareng anu terakhir di antara aranjeun wa insakum jeung manusia di antara aranjeun wa jinnakum sareng jin di antara aranjeun kanu ala abjari qalbi rajulin wahidin aya dina hiji hate lalaki anu paling doraka minkum di antara aranjeun mana kosok maka moal ngurangan dalika eta perkara min mulki dina karajaan kaula saean sakedipun. Saur Gusti Allah dina hadis qudsi na Rasulullah, lahe hamba kaula lamun jalmi dikawin awal di antara aranjeun dugi ka jalmi pangakhirna di antara aranjeun dari sejak manusia diciptakan sampai hari kiamat. Jin lamun teh mah manusia di antara aranjeun salam dunia anu berganti-ganti. Oge jin di antara aranjeun sadayana jin jeung manusia dikumpulkeun nupang doraka-dorakana teh dina hiji hate lalaki anu paling berdosa. Mun teh mah saking loba dosana nepi ka sakabeh jalema jeung sakabeh jin ulun nupang dosana kecuali eta lalaki anu saurang teh dihijikeun dosana sakabeh manusia aya di hiji jalma anu paling berdosa. Mana koso dari kami mulki sayan eta kadorakaan sakabeh makhluk baik jin maupun manusia moal ngirangan tina karajaanana atawa tina tina karatuanana Gusti Allah sayan sakedipun. Hartosna kedudukan ketinggian kedudukan Allah henteu jatuh ku dosa hiji atau sakabeh makhluk di alam dunia anu dikumpulkeun dina hate hiji lalaki anu berdosa. Sakumaha lobana doraka eta jalma. Tuluy Allah merasa bahwa Allah bukan Tuhan, Allah bukan yang pemilik bumi langit dan isinya, Malik Yaumiddin. Ya, pengurangan ke Allah. Hartosna Allah pada tebutuh jeung tengah raos turun darajat ku ayana makhluk Allah sakabeh teu taat ka Gusti Allah. Sudah karena tidak taatnya semua makhluk Allah jadi tidak mulia, ya tidak. Allah merasa terhina, ya tidak. Da Allah mah teu butuh ibadah makhluk, teu matak ngahinakeun ka Allah ku teu diibadahanna kumaha makhluk. Sabab makhluk sadayana ibadah kanggo Allah teu aya manfaatna, makhluk sadayana doraka ka Allah teu matak ngurangan dina kamuliaan jeung kerajaan Gusti. Tetep we Allah mah Allah, tetep we Allah mah Tuhan semua alam. Misal di dunia ieu teh teu aya manusia anu ibadah, teu aya malaikat anu bertasbih, yang ada hanya binatang semuanya. Terus Allah bukan Tuhan, ya tetap Tuhan walaupun tidak ada yang beribadah kepada Allah, tidak ada yang mensucikan Allah. Cuma tak ngalungitkeun kemuliaan Allah. Nah, udah butuh sanaos Allah diibadahan ku makhluk teh da Allah mah teu butuh diibadah. Ngan anu bakal balik manfaatna tina ibadah teh kajalmi atau ka makhluk anu didamel ibadah. Allah luaran ibadah ka makhluk karena ku ibadahna makhluk Allah bakal maparing pahala. Riweuh kan sebab tukang ibadah kali paparing ku Allah jaminanana kebahagiaan dunia kebahagiaan akhirat, kesenangan dunia kesenangan akhirat. Ya kitu dia Allah ngalarang maksiat terus ku jalmi ditaati maka manfaat tina menjauhi dosa maksiat Allah nyayogikeun eta jalmi jaminan diamankeun disalametkeun tina siksa neraka. Kan gitu.
orang get kayaknya tentang ayat jalma pang dosa-dosa na jalma kemudian beristighfar ke Allah maka manfaatnya bakal balik ke jalma istighfar kayak jalma Allah barisna nyadiakeun ampunan pangampura pikeun jami-jami anu tobat dina dosa innallaha yaghfiru dzunuba jami'an Allah bakal ngampura karena dosa sadayana dosa diampura Pak sanes aya dosa anu moal dihampura nyaeta dosa musyrik sakumaha dawuhan Allah innallaha yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru maduna dzalika liman yasha. Betul Allah moal ngahampura kana dosana jalma musyrik eta teh lamun teu tobat. Lamun tobat mah tina musyrikna maka dihampura ku Allah. Karena Allah janji innallaha yaghfiru dzunuba jami'an kan di ayat tersebut. Jadi tidak ada dosa yang tidak diampuni. Asal tobat ke Allah dihampura ku Allah. Jadi ini nama taubat. Tak doa orang begini, ilahi tawajjahna ilaika bitaubat. Ya Allah, aku menghadapkan wajah hatiku padamu. Aku bermaksud tobat ya Allah. Namun jami tobat terus. Ini wajahku wajhiya lilladzi fataras samawati wal ini wajahku ya Allah aku menghadapkan wajah hatiku wajah dia kita menghadap ke Allah teh baik menghadap kemanapun dari payung kakidul kakarer kakulon kawetan karena intinya menghadap mah aya dina hati urang orang menghadapkan hati orang ke Gusti Allah sanes wajah-wajah ieu wajah mah kamana wae nang hareup fa aina tawajjahta fawalli wajhaka satrul masjidil haram kemanapun kamu menghadap dengan simbol beribadah ketika sholat ibadah teh satrul masjidil haram menghadap urang secara lahiriah Pak ke Masjidil Haram tapi sanes menghadap ka Ka'bah tapi menghadap ka Rabbul Ka'bah mayun teh urang teh ka pemilik penguasa anu ngadamel ka Ka'bah eta Allah Subhanahu ngalakur simbol ibadah kan ibadah teh simbol aya ibadah anu berupa simbol aya ibadah anu berupa ucapan aya ibadah anu berupa hati nanti kopi ngali hari urang sholat teh berupa naon gerakan ibadah anu berupa gerakan sekaligus berupa ucapan kawin Fatihah sampai salam dan hati karena dina ibadah teh aya rukun qalbi nyaeta niat kan niatnya tempatnya di mana? Jalan jak bakal jadi sae, bakal jadi awon teh dina padamelanna kumaha niat. Supaya jalmi tengah peuting asup ka imah batur. Rek nyokot perhiasan atawa barang di eta imah. Anu ngajadikeun eta jalma doraka asupna ka imah batur tengah peuting niat naon? Niat bangsa. Atanapi maneh tengah peuting asup ka imah batu lain niat bangsa nanti eta imah aya anu begeroak tulung misal ternyata eta jalma teh keur sare aya gempa atingan ku lomari misal kadempet awakna ku lomari manehna teu bisa budang tulung asupna tengah peuting ka eta imah rek tujuan nulungan jalma kecelakaan dan niat mereka nulungan doraka atau berpahala? Berpahala. Jadi mengabedakan dosa dan tidak dosa itu kembali kepada motivasi. Nah, bais mendorong dia melakukan sesuatu. Hendak barane ka sakola, mami suki-suki, make minyak sungit disiram, make sapatu, make dasi, daya. Tapi niatna ka sakola teh hayang upload ka Bogor dan memang kebenaran buka ka Bogor di sakola eta. Lain rek niat nu pri ilmu. Kumaha tah?
mata berpahala atau tidak? Kemana yang paling baik mata nengang ayah guru teh budak eta mah ayo getol-getol ini si bapak teh hayang nama naon tuh guru eta damai nama hayang ngobrol di kabogona di kelas eta da memang kabogona di sakelas teh boga kabogona sakelas malah mun kabogona gering teh langsung tidak ada semangat itu langsung balik kabur ke tempat ngalikeun selain hayang diajar atau ada hayang apa kayak ngobrol di kabogona beda motif aya budak anu memang mandi supi-supi sasalaman ka indungna mah wakeunnya mah abdi bade ka sakola tujuan ge tolabul ilmi adi nganu eueuh teh guru kecewa manehna mah saya mah datang ke sekolah rek negeri ilmu rek bobogohan dan memang main sama sekolah aku jadi semangat sekolah teh kesanajan lain kabogong urang teh awewe teh tapi galulis rasa teh sekolah semangat mana senajan lain kabogong urang bikin mata sawarena tetap budak teh di sekolah teh lain ningali ka guru lain ka adi teh ka budak awewe kitu ningali yang bagaimana sekolah teh ningali budak awewe anu geulis awal istri ningali lalaki anu kasep senajan lain kabogong tapi senang di kelas dibilang penangan semasa belajar tetap malik ke sekolah teh guru itu kenerangkeun atuh didengekeun ka kue mata lain teh ajar eta merek ngeceng jadi kumaha niat dina hadis ieu ge pangpayuna wa innamal likulli imri'in ma nawa bahwa setiap individu tergantung motivasi apa yang menjadi penggerak dia pergi ke berbagai tempat disebutkan inna anu hijrah di zaman Nabi ge anu pindah di Mekah ke Madinah faman kanat hijratuhu lillah war rasul fa hijratuhu lillah war rasul wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha wa man kana hijratuhu limra'atin yankibuha. Ayat ini motivasi orang berpindah di tempat ke tempat lain seperti di zaman Rasul. Ayat jamin hijrah di Mekah ke Madinah teh mengikuti perintah Allah dan Rasul, maka hijrahnya mendapat pahala dan ridho dari Allah dan Rasul. Ayat anu pindah nanti Mekah ke Madinah teh di dunia karena mencari keuntungan dunia sudah jangan kemah di Madinah mah bisa usaha abdi mendapatkan keuntungan dia ikut hijrah. Maka ternyata Allah ngajabah diberi keuntungan dunia. Aya oge lalaki anu hijrah di Mekah ka Madinah teh karena memang motivasi teh menjadi bais pendorong teh misi teh bogoh ka hiji awewe tanah pindah ke Mekah ka Madinah ngiring jeung Rasul. Kumaha diijabah oge ku Allah nepi ka tiasa nikahna eta pamoget ka eta istri. Mungkin wae kamu ge begitu. Sekolah betul kemampuan. PT ternyata di kemudian hari wanita tersebut adalah wanita yang dia cintai semasa sekolah nepi kakalaksanakeun kawin kayak budak awewe aya dan begitu tapi sanes motivasi mimiti nama nah kebetulan mereka diterusakeun sakelas nepi kakajodokeun jadi kawin eta istri aya bapak oge gitu pak bisa cek sini itu apa mata bobogohan yang ini kan ini di sekolah barulah ke sekolah kan itu sudah inilah jodoh saya saya tidak tahu kalau memang akhir kemudian kami nikah selesai bukan karena motivasi saya berpacaran saya mah sudah keluar sekolahnya beda tuh sekolah nah jadi gitu itu hari jodoh teh ditepangkeun ku Allah teu nyaho dalam musim pamil terang kayak teh jodoh pamil burun memeh lahir oge geus ditatanya sudah ada alibi misalnya sudah ada pemberitahuan
bahwa jodoh kamu adalah seseorang bernama ini yang akan lahir pada tahun ini dari seorang ayah dan ibu bernama ini di kampung ini di kana Bamir ini. Ada nama ini betul, kampungnya ini betul, bapaknya ini. Tapi can lahir di dalam bakal lahir jam itu tanggal saya. Di kana saya capek saya dengan jodoh lalu terus diberinya. Tiba-tiba tenyaho diimunisasi na tenyaho ke rumah sakit na ibu na jodoh le putra na lahir bukti gede tenyaho sekolah na di mana mandi na di mana pakai sabun naon kan terus barulah ke SD na pakai baju merah putih kemudian kalau kamu ningali ini jodoh saya gitu coba putih datang dua misalnya kan era lompatan coba ke loncat tinggi gebrak koreklah gebrak ikan loncat tinggi ditinggali ya saya maksudnya calon saya seperti itu culun gitu bisa memalukan kamu tidak ada kapal mana era tiba-tiba terus SMA terus nulis terus sengit kan tiba-tiba sudah keluar sekolah. Kenapa? Misalnya, siapa pacar kamu? Pacaran enggak? Gimana kalau dengan saya pacarannya? Kalau orang jadi kapal, sampai ternyata suami kamu kamu tahu calonnya begini-begini. Menongkot leho, conge, untukna pernah ditusuk ketika beak sebelah misalnya. Ternyata itu adalah calon kamu. Gimana kamu seceri? Ya Allah, kenapa jodohku seperti itu ya Allah? Nanti kamu stres mana? Untung tim apa? Itulah yang disebut rahasia. Batin tiba majikan yang mana kecanak kira belum lahir. Kita mau babaturan sekelas mah belum tentu itu adalah calon kamu. Itu lupa saya. Itu kamu kurang sih. Ini tahu kata malu tarik jadi pemajikan kamu belum aku kayak mana saya ngobrol pun udah kalau itu WC di jalan di kamar di mana-mana tunggu ya kalau kurang kabogoh tinggal kabogoh jodoh belum tentu kan anda sudah berkembang dengan sendiri pusing seperti itu hadis netelakeun
dosa-dosa hiji jalma terkadang jantan putus asa. Sabab kamu Allah mah sebanyak apapun dosa tidak mengurangi derajat dan kemuliaan oge kekuasaan Gusti Allah. Allah ngahampura karena dosa. Asal syarat eta jalma tobat sareng berharap roja karena rahmat Allah. Sebab Islam agama yang penuh rahmat. Islam itu liman kana yarjullaha, bagi orang-orang yang selalu berharap anugerah dan ampunan Allah. Ya roja kita pengen ayah istilah orang mah kagok neraka, orang mah kagok ke ibadah mata mal tobat orang mah jadi jalma huraung we seumur hirup kayak sama jalma putus asa kayak gini. Asal ayat keinginan untuk berhenti meninggalkan maksiat, masih ada harapan masuk surga, masih ada harapan jalmi aya dina pituluh Gusti. Asal masuk surga. Urang pada bodoh, urang mah kenaon sakola oge. Dan cantang tu jadi menak, cantang tu jadi bunga, cantang tu jadi jalma anu berguna. Teu kayak gitu. Tidak ada makhluk yang diciptakan oleh Allah tidak ada manfaatnya, tidak ada guna. Teu aya. Sadayana ge aya gunana. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah Maha Suci Engkau yang tidak menciptakan segala sesuatu itu sia-sia. Aya sia-sia. Allah menciptakan sesuatu mungkin dalam pandangan makhluk mah sangat menakutkan, menyakitkan. Tidak seolah-olah tidak ada manfaatnya. Tapi di sisi lain bagi orang yang berpikir itu ada manfaatnya. Contoh, Allah ngadamel reungit. Reungit kan melihat kegiatannya itu berbahaya kerja rumah. Sebab reungit bisa menimbulkan penyakit malaria, DBD misalkan. Tapi kamu terjamah berpikir ayah nareung itu mendatangkan keuntungan. Wah, kumaha cara membasmi nyamuk ketika ngabangun pabrik baygon misalnya, pabrik naon di pape atau naon penyemprot kan, itu teh beribu-ribu orang mendapatkan keuntungan dari bekerja di pabrik itu. Aya anu nyieun pabrik baygon kerjanya banyak, terus neangan bahan bakunya banyak. Kan jadi keuntungan tina gara-gara aya reungit, bukan gara-gara aya kecoa, kemudian mencari obat yang bisa membunuh kecoa. Itu berapa orang yang mendapat keuntungan dari adanya kecoa. Bacan pembunuh misalnya naon teh nyamuk, reungit, berit. Wah, berit kan ngarusak hama. Terus ada orang yang berpikir bagaimana ini membuat perangkap supaya tikus-tikus mati misalnya, atau pembunuh racun tikus kan, itu jalma jadi menang duit. Tina gara-gara aya berit, jangan berpikir. Jadi semua ciptaan Allah itu bisa membawa kebaikan. Wah ya jalma, rupa-rupa jalma teh, jangkung, anu pendek, anu begang, anu montok. Kemudian tukang jahit berpikir, nah kalau body seperti ini maka pakaiannya harus begini modern supaya kelihatan misalnya. Itu mendatangkan banyak kebaikan. Dan berpikir mata Islam teh la'allakum ta'qilun, supaya kamu berakal, supaya kamu mikir, la'allakum tatafakkarun kan, supaya la'allakum ta'lamun, supaya kamu tahu. Jadi banyak tujuan di Al-Quran diberikan. Coba kamu ketahui kepribadian ini bagaimana. Kan begitu kan? Tak tekeni cicing macan teh. Kata Nabi la'allakum turja'un misalnya. Supaya kamu kembali la'allakum takun kan? La'allakum tuhlihun, la'allakum itu kan ada. Supaya kamu menjadi begini, supaya kamu menjadi begini. Tujuan ngaji, tujuan diajar, tujuan mendengarkan nasihat mau gitu. Ayat tujuan. Awas murid datang ke sekolah banyak tujuan. Hati-hati jamin. Dina 40 siswa sakelas. Eta kudu 40 teh rupa-rupa motivasi ti muridna. Anu biru. Aya anu hayang apokin babaturan we aya. Aya anu hayang ngobrol. Ada terus tukang ngobrol di sekolah. Karena ada yang kamu ngobrol, ayo nungutan we.
tapi mana cekolot nanti kembali aja mutan asal datang ke sekolah datang dan hayang ranking hiji ayah baru hayang umum PKL itu hayang ranking 2 dan ranking hiji mah teu kuat aku mah PT akan ngapalkeun geus eta mah ayo ranking hiji teu eleh bisa jeung pintar we hayang anu Tunggalan ranking kedua, asal puas di ranking ketiga. Ayah nulis putus asa sama sekali. Padahal apa bodohna? Sudah ngapalkeun kumaha era ngan genah gaul jeung nu pintar lumayan gitu. Bisa nyakeun ka dieu pintar. Tapi main nama dan ranking da main nama nyata geus dikna dinasibkeun. Hirup di lingkungan anu kalalintar mah kudu rela jadi pangbodohna ge kudu rela. Tapi numpang bodoh di kelas unggulan mun pindah ke kelas lain ranking hiji eta teh pasti sebab di kalangan anu palanginter manehna ranking terakhir mun di kalangan numpang bodoh mah manehna teh pasti ranking ka hiji bener teh urang teh panggopetna wajah teh misalna di lingkungan jalma coba mun maneh asup ke kebun binatang di lingkungan monyet maneh pangkasetna teh cek monyet awewena sedang kamu ini pacar asal asup di lingkungan monyet insya Allah pangkaset asup di lingkungan jelema maneh panggopetna sedih tak sok asup ke lingkungan kararase jadi maneh panggopetna enak untuk lawan hayang rada katutupan kasih nari urang teh tebogana naon ya poek deketan boga lampu kayak urang bakal kadamaran buat kasorot urang jadi membawa manfaat kan tidak kumaha kamu di rumah mun kamu miskin kamu deket jeung miskin ditu deketan nu beunat teh kabagi urang teh maneh bau tong anu deketan bau deui deketan seungit padahal sakasapaatan nah manehna seungit make minyak seungit urang cicing ke bangun manehna jadi urang teh bingungan batur teh make minyak seungit teh maneh atau batur kan manfaat urang kumaha nu di deketan maneh ngahiji jeung nu songe kudu maneh isu saya mah itu kaset tapi babaturan anak calongi gini setelah kita namanya salah nama mana salah gaul teh salah ngahiji jadi bersih tapi gawe di tempat kotor maka kotor mah kotor jangan pakai dasi tapi gawe ngedukan tai menau asli maneh sanajan pakai minyak seungit ari gawena ngedukan WC mah kan anggar bau lah mau urang teh bau atuh hirup teh kita tuh deketan masjid deketan pasantren teu mau urang teh bodoh atuh tong hidup poek wae datangan anu caang insyaallah urang dibuka ge sami sok sing gede hati penuh harapan kepada Allah bahwa hidup ini liman kana yarjullah disediakan kepada orang-orang yang berharap keagungan Allah rahmat Allah pitulung Gusti Allah kurang baca Quran baca ilmu ikhra supaya orang mendapatkan titik terang jalan yang membawa kebahagiaan dunia akhirat tujuan orang mana di dunia hasanah fil akhirati di dunia saya di akhirat oke